Ayeuna anu anom jeung anu sepuh sing pahalana ageng mana? Hah? Anu sepuh jeung anu pahala mun salat ibadah ageng mana pahalana? Ageng sepuh? Ageng keneh nu anom. Nah, coba anu anom anu beuki ulin budak ngora. Anu beuki maksiat budak rek mengbal, rek nguseup, rek sagarupa budak ngora teh. Tapi kulantaran resep keneh ulin, tapi masih keneh kersa ibadah keneh. Salapan jang nyegah kana nafsuna kela rek salat heula. Nah, padahal hayang mah buru-buru ini nonton Persib. Tapi non dicegah kek salat heula tah salapan nya nyata nafsuna. Hiji pahala ibadah ge 10. Hari urang geus kolot kumaha? Nah, asa teu parantesan nonton bola kitu. Asa pantas nonton di bioskop pan teu pantas urang mah nini-nini. Bujeng-bujeng nini-nini diajak ku aki-aki, ku budak ngora, aki-aki teh hayang ngajak nini-nini. Teu pan teu parantas teh. Mata kumaha urang ibadahna? Urang mah ibadah anu tos sepuh mah tinimbang. Nah jeung tinimbang rek indit ka pasar geus teu dipercaya tanaga, rek gawe eueuh narima kitu nya. Rek moe moe awak di buruan raku hansip. Tinimbang. Teu teu tinimbang eueuh gawe mending we ka masjid. Tinimbang bahasa urang mah. Daripada da ihsana Allah. Jadi ibadah teh mending ti ngora nepikeun ka kolot gitu. Ulah ayeuna mah ari keur ngora getol ibadahna, ari geus kolot hoream. Eta teh suul khotimah. Ari mie dituang teh sareng daging, sareng gepuk, ari pantung jeung hitut. Eta suul khotimah awon eta teh. Ari keur anom rajin ka pangaosan, anu geus kolot ngasuh incu. Anu seueur kitu nya. Keur anu mah getol ka pangaosan teh dipapai Seninan, Selasaan, Reboan, Kemisan, Jumatan. Nah, dina Jumatan, di Sabtuan, Ahadan, saminggu teu pinuh. Ka mana sih mah ayeuna tara ngawas geus sepuh. Ayeuna mah tos sepuh teh ngasuh incu. Nah ari geus kolot beuteureuh ngajina. Suul khotimah teh goreng tungtung. Ah, incu mah aya bapana aya indungna, bikeun ka bapana jeung indungna, rek ngaos mah ngaos we. Ulah ayeuna ulah aya alasan. Beuki sepuh teh kedah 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 langkung getol ibadah. Saya ulah.